1000 Adu ngaringu sapi di Kabupaten Cianjur, sabban poena nyekok sapi gowan naana make ramuan herbal, Minngka nutrisi sangangkan imunitas ingon ingona tetap sehat Turta kasinglartin nassaalan PMK Saban poe hawa-awak sapi di Pariksa hasil na tineta perawatan teh 60 sapi nudi ingguna bisa pay yuka jual saku mamistina Mapag Idu adha kiwari. Mahauna virusrus penyakit mulut dan kuku atau PMK Dina Awak sappi ngaroong Selasa orangrang Nungingus sapi di desa Ciranjang Kecamatan Ciranjang Kabupaten Canjur rappaikan sabbanpoe Mariksa suhu awak sapi tepka dicekoku jajamu atau ramuan herbal salahku nutrisi sangkan sehat. Eak ketakteri di lakonan pikin antisipasi Sume Barna virusrus PMK. tikkitu eta nunga ringngu sapite saban poe nyemprot keun cairan disinspektan Dina kandang sapi Lewihtieta saban suku jeng kuku sapi teoleh dibersihan make ca jahe anu dicampuran make cuka Jajamu anu dijien kununga ringngu Saite dijentina jahe koneng gede at temu lawak anu ditutu tulu di peres turcaina dicampur jenggula berem. eta jaja mute diinumken Ka sappi kucara dicekoken Reana dua botol Kersaaban sapina tur di lakonan unggal poe. Cek Nungingngu sapi dengan ukur di bereja Jamu Dinak nas-nas na eta sapiteges di cawisan Obati Do hewan. Up Obama suhu awakna nyongkap anu lewih tihuate nya eta Obati dokterkter anu diinumken Kasapi ingguana. Upama suhu awakna nyongkap, anu lewih ti helat tehnya obati dokter anu diinumken kas sappi ingwanana. Tapi tepi kakiwari tina pangriksa obat tradisional teh hasil na karasa aya, kuki tuna mang puluh -puluh sapi teh bisa kajjual, dina harga normal, antara 25 juta tepikatipul juta hijna gumantung beratna. saya memang e, istilahnya secara medis sudah dilakukan dari dinas kesehatan dari kabupaten Cianjur sudah beberapa kali cuman saya juga e, tiap hari dikasih jahe, dikasih gula merah atau istilahnya kalau yang demam-demam di suhu dulu lantas dikasih obat parasetamol yang e, e, miligramnya 650 terus e, yang lainnya lah dikasih untuk kaki dikasih cuka atau istilahnya dikasih jahe jadi upaya-upaya yang lainnya saya tempuh aja karena ini menyangkut aset saya juga dari luar nggak bisa berani masukin sapi dari kabupaten lain lah gitu istilahnya jadi eh, saya yang miara yang ada aja yang di kandang yang udah eh, satu tahun saya eh, istilahnya nggak nggak berani beli lagi yang baru pak begitu pak. Ujangngembohan, Senjan gesremen di Pariksa kudok terhewan tur nampa sertifikasi sehat, tapi Didina tetap ngarasasa sabil, tapipi kahihi denganan ngariksa secara tradisional. tapipi kaki wari saprak PMK Neba Ujang tewari nampa sapi tiluar Cianjur. sapi anu diingguna menrupa sapi tahun Sam Mehna anunyesa geneppul Dei. Heri Setiawan Bandung TV.